Abdul Rahman. Usia berapa sekarang? 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. Yang benar katanya 25. Oh, 25 Pak. Udah masa 5 tahun. Punten, Pak. Ya, enggak ngawal gitu mah. Ari ieu teh Bumina nusi ibuna. Mun teh keng eta ning Ya teh kamar. kayaknya mama kowe teh ngarehab aya asalna. Yuk jaga pisan. Itu pingsan gitu. Yusuf seberapa ya? 20. 20 hari adul. Itu mah tidur 5-an. Iya, lang Dapat ieu na itu mah pangadeungna gitu. Ibu teh mau ngaluh 2. Dua Bapakna terus Tos. cerai. Terus teh aya babar. katakan cerai we bulan Mohon cerai. Tos pamit. Diceraikeun. Cara mati atau cara ayah? Aya. Tinggal. Aya mah damal naon di dieu mah? Abi mah Kitu we, aya serabutan. Naon bae lah. Rambutan aja. Mohon tak gitu. Aya miwarang damel daya Daya damel. damel. Masih kena kiat. Ya alhamdulillah waktu saya nama kitunya kiat kene abdi teh gitu. Kata sabaraha teh Bu lebetna? Hah? Kata sabaraha lebetna? 02. Sinar Jaya. Pasirna Jaya pada dia. Gunung Haluma kapalih tangsinya. Tangsi. Ini pun kamari mah jeung ade tapi palingna. Eta mah dipasihan ti yayasan. Mohon. Nanti dipangdamelkeun bae eta mah sagala-galana na rumahna teh. Ari ieu mah kamari teh di mana di terus di ini. Anu ngajengkeun. Anu ngajeng-ngajengkeun kan ieu mah teh anu. Untuk sababaraha hiji nu ngajengkeun ieu mah sampurna. Ya oke bumi lagi di tahan teh di Pak Suhardi ini kampung kota Pamasihan. Pamasihan gini di desa gitu nya. Nya di desa. Nah kampung mapan bumi terus terus aya cicinganeun yang mun hujan teh. Pamasihan ke Pak Suhardi eta teh. Ambil teh cek teh Bapak Abi atuh anu tahun-tahun teh masihan teh kitu. Sugan anu masihan atuh. Ya mudah-mudahan we Bapak rezeki nanti mana wae we. Nah, kan teh tadi ge dipoto hayu di foto. Menokan umur. Makan umur. Nya teh Wajar teh umur sama. nya umur menokan. Manokan ya. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Amin. Isi beda mama dokter puskesmas. Usaha baik variosna, ya dokter Redi, Dokter Redi. Naik itu bisa apa ya? kanton abdi paminten upami teh ngaraosan Da kayu kulit katawis buka eta. buru duka abdina pasti dicanakna ge nya bapak beureun ieu teh nu kitu Nu nyanak lagi dia umum tak gitu. Nah, di dina Suami ayah kejiwaan itu nama ibu. gimana bawaan lahir banget Mohon tak gitu. Mohon pun dari kabar waktu. Kita nuhun alhamdulillah. Mohon marah ya terus. Nuhun. gimana nuhun Bu ya
nuhun atunya. Nuhun. Pak RT. Nya. Iya, mau tadi aku nuhun ke pisan. Nuhun kan bisanya angangur. Kecai-cai acan min cai mah. Cekap Kan raos ke saya kieu mah. Nuhun tah gitu. tentu ieu teteleponan we. Mohon. Nuhun nuhun. Waalaikumsalam. Atur lumayan. Nuhun amun. Bapak. Sehat kan. Sami-sami sing sehat bapaknya. Amin amin. Mama enggak, Ma? Salah. Enggak. Assalamualaikum. Wih dah. Ngakulam di dia. Ini kakak dari yang tadi kita kunjungin, yang adanya merupakan faktor genetik dari keluarga. Kakaknya siapa nggak Samsudin? Samsudin, kakaknya Samsudin. Ini namanya Abdul. Abdul Rahman. Usia berapa sekarang? 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. Yang benar katanya 25. Oh 25 Pak. Aduh deh, masa 5 tahun lah umurnya. Udah makan? Hah? Pas makan? Atau itu naik bakso. Oh iya, yang masihan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di desa naon? Naon di desa? Biasa teh dan rasa padong disimpang. Iya, Ya jadi masihan. bagus. Heeh. Apa udah biasa kalau si katabrak waya urang. Iya betul. Tanggung jawab. Nah, sudah sekolahnya. Mas makan kan? Atau gitu nih.